Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barudak kelas 1, kumaha damang? Alhamdulillah, mugia barudak sadaya aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillah barudak urang tepang deui dina video pembelajaran kami dinten ayeuna dinten Jumat kaping sabaraha coba hayo. Nah, alhamdulillah hatur nuhun kamari barudak anu atos ngintunkeun voice note ngenaan maca dongeng. Nah, harebat barudak kelas 1 anu tos tariasa maca atanapi masih dibantosan ge hebat. Tos aya kawanteran atanapi kaberanian ngucapkeun atau macakeun cerita atanapi dongeng. Alhamdulillah kang dinten ayeuna urang ka pengajaran salajengna nyaeta pengajaran kagenep ngeunaan lingkungan anu bersih, sehat, tur asri. Nah, ayeuna mangga barudak buka halaman 66. Di dieu aya ngunikeun aksara. Aksara naon we si Buneng? Aya aksara tengah atanapi ieu nya biasana di ieu aksara tengah. Contoh, P sarang R, per, K sarang R, ker, K sarang L, ke. Gitu, coba urang di maca munggaran hiji. Aya naon ieu teh barudak? Damar ieu teh nya. Tapi damar ieu teh biasana baheula mah sok disebut dina Sunda nama semprong. Semprong teh nyaeta jiga lampu tapi biasana make minyak tanah barudaknya semprong. Nah, kalimat tengahna aya ap sareng er, per, semprong kitu nya. Salajengna nomor 2 aya jangkrik. Barudak hafal teu ka jangkrik. Sok aya wengi-wengi sora jangkrik komo anu bumina di gunung anu di luhur gitunya sok seueur jangkrik entong tebih lah tong ge di gunung nu caket kebon weh bumina pasti sering ngadangu sora jangkrik. Nah, jangkrik teh kalimat kalimahna di tengahna aya K sareng R, ker, jangkrik. Nah, gitu. Nu katilu aya angklung. Nah, barudak terangkan alat musik angklung. Muhun alat musik angklung anu biasa digunakeun ku urang memainkan alat musik kumaha mainna digoyangnya. Nah, angklung oge kalimat tengahna aya K sareng L, angklung, angklung. Kitu nya barudaknya. Salajengna aya maca munggaran 2. Nah, ieu mah bade ku ibu tugaskeun barudak kirim voice note ka ibu ngeunaan maca munggaran 2 batu demprak. Jadi macakeun anu kalimat tengahna aya PR KR KL, batu demprak, jalan gemplong, anggrek bodas, tangkal sintrong kitu nya barudaknya. Dugi ka ti halaman 67 dugi ka halaman 68. Nah, sakitu kangge pelajaran dinten ayeuna nya barudak. Tong hilap jaga kesehatan barudak sadaya. Seueurkeun minum cai bodas. Nah, istirahat nu cukup nya. Sareng seueurkeun olahraga. Oke, semangat ya barudaknya. Hatur nuhun. Ibu antos tugasna barudak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.